fikih. Ya. Menurut ulama ahli fikih, salat secara bahasa, secara istilah itu adalah patut laku kalimatus shalah ala aqwalin wa af'alin mahsusatin tubtatahu bitakbir wa tuhtatamu bitaslim. Artinya salat itu adalah kalimat yang dimutlakan kepada ucapan-ucapan, perbuatan-perbuatan yang khusus yang dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Berarti salat ucapan jeung pagawean anu dimimitian ku takbir ditungtungan ku salam. Itu definisi salat. Kade salat osok ketika ditanya mang naon ari salat teh nu kitu we da maneh ge nyaho piraku teu apal salat cenah manya jawaban jika kitu menit ilmiah pisan ya. Makanya untuk orang-orang yang sudah istiqomah salat sekedar definisi salat itu harus sudah paham. Jadi salat itu adalah aqwalun wa af'alun tubtatahu bit takbir wa tuhtatamu bit taslim. Ucapan dan perbuatan yang dimulai dengan takbir diakhiri dengan salam. Wa sumiyati shalah li annaha tastamilu ala du'a. Kenapa ucapan dan perbuatan yang tadi disebutkan disebut salat? Sebab di dalam salat ini tastamilu ala doa. Salat itu mengandung doa, yang mana doa itu adalah ucapan. Wali annahu al juz'ul ghalib biha, bahkan doa itu bagian yang paling mayoritas yang ada di dalam salat. Dari mulai takbir, setelah itu ada doa iftitah. Di Al-Fatihah juga ada doa. Ya, di antara duduk dua sujud ada doa. Di i'tidal juga ada doa. Di tasahud, baik tasahud awal maupun tasahud akhir, itu ada doa. Itu Pak ya, itulah yang disebut dengan salat. Selanjutnya Bapak hadirin rahimakumullah, untuk supaya kita lebih bisa menghayati salat yang kita lakukan, maka perlu sekali kita juga mengetahui, memahami hikmah daripada salat. Makanya di sini ada hikmah salat. Apa saja hikmah salat itu? Punten Pak, meh karaos. Ya, biasana lamun tos karaos mah sok gaduh rumaos. Gitu Pak ya. Nah, lamun teu karaos biasana teu rumaos Pak. Cuman punten Bapak hadirin rahimakumullah, sebelum karaos kudu kahartos heula. Nya lamun tos karat, mun tos kahartos engkena sok eta. Sok karaos. Lamun tos karaos engkena teh gaduh rumaos, tah gitu atuh ya. Matak diperyogikeun ngartos heula. Mun tos ngartos engke karaos, tos karaos rumaos gitu Pak. Apa saja hikmah salat? Coba diperhatikan hadirin rahimakumullah. Pamitiasa mah pamitiasa gitunya. Entong ngadangukeun wungkul ya, ditinggal kadinya. Ameh aya damo Pak Haji. Ya, meh aya damo. Ngahaja di layaran teh, di layaran supados katinggal ku sadayana. Ya, mangga tinggal. Hikmatuha, hikmah salat. Lis salati hikamun wa asrorun. Salat itu memiliki beberapa hikmah. Hikam itu bentuk kalimat jama dari hikmatun. Hikmatun, hikamun. Wa asrorun, dan memiliki banyak rahasia.
Kasirotun yang banyak. Tapi walaupun disebut di sini banyak, nanti yang dijelaskan itu hanya beberapa poin pentingnya saja, yang paling pokoknya saja. Nukhlisuha fi mayali, yang kami akan meringkas hikmah dan rahasia salat ini ya di bawah ini. Awalan, yang pertama, hikmah salat. Coba rasakan ku Bapak. Ya. Hikmah salat itu yang pertama, ayyunabbihal insan ila huwiyatihi al-haqiqah. Salat itu sebenarnya mengingatkan, ayyan tabihal insan ila huwiyatihil haqiqah, mengingatkan manusia akan hakikat dirinya. Salat itu hikmahnya ke situ, Pak, mengingatkan kita terhadap hakikat kita sendiri. Kita ini manusia, hakikatnya kita itu siapa? Itu diingatkan di dalam salat. Wahia annahu abdun mamlukun. Hakikat kita, hakikat manusia itu adalah abdun mamlukun. Artinya hamba yang dimiliki. Oleh siapa? Lillahi ta'ala, milik Allah subhanahu wa ta'ala. Kita ini seorang hamba. Awas ya, jangan memposisikan seperti Tuhan. Kita ini seorang hamba, hamba yang dimiliki oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Yang namanya hamba itu mesti taat kepada tuannya. Yang namanya hamba jangan pernah membantah keinginan majikannya. Sebab sangat berbahaya ketika seorang hamba tidak mengikuti apa yang diinginkan oleh majikannya. Nah, di dalam sholat itu Bapak hadirin rahimakumullah, kita diingatkan bahwa kita ini adalah abdun mamlukun lillah. Summa ayyudillah mutadakkiran laha, terus menerus mengingat itu. Ya, sehingga kita sebagai hamba harus apa yang kita lakukan? Bihaisu kullama ansathu masyagilud dunya, dan sekira-kiranya kita lupa terhadap hakikat kita dikarenakan sibuk mengurus dunia, wa alaqatuhu, dan hal-hal yang berkaitan dengan dunia, bil akhirah ini hadhil haqiqah ja'ati shalah patadakarathum min jadidin. Dan dengan dua hal yang tadi, Pak, sibuk dengan dunia atau hal-hal yang berkaitan dengan dunia, kita itu lupa terhadap hakikat kita. Seorang hamba yang harus mengabdikan diri kepada Allah, maka sholat yang 5 waktu itu terus-terus mengingatkan kita supaya tidak lupa kita itu siapa. Makanya Bapak hadirin rahimakumullah, ketika seseorang sudah tidak mau beribadah kepada Allah, maka kelakuannya itu semau gue. Tunggul di parut, catang di rumpak, sakahayang. Yang namanya sakahayang itu adalah sifat Tuhan. Ya. Yang sekehendak itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Ya, hamba itu tidak boleh melakukan sesuatu sekeinginannya, harus mengikuti aturan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika orang sudah tidak mau ibadah, tidak mau menyembah, memutuskan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala, kalakuanna teh kumaha karep saenae. Nah, eta arapal ya, saenae udele dewe cenah gitulah. Ya, kumaha dewek we. Tuh, itu sudah keluar dari hakikat kemanusiaan, Pak. Ya, orang yang semau gue berarti memposisikan diri sebagai Tuhan.
itu mengambil porsi Allah Subhanahu wa taala, maka sangat wajar Allah murka terhadap orang-orang yang tidak mau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salat yang 5 waktu itu senantiasa mengingatkan kita bahwa kita ini adalah abdun mamlukun lillah, ya, azza wa jalla. Itu yang pertama. Itu yang pertama, mengingatkan kita sebagai hambanya. Yang kedua, ini dalam salat nih Pak. Yang kedua, hikmah salat itu adalah ayyastakirra fi nafsil insan, menetapkan, ya, di dalam diri manusia, menetapkan di dalam diri manusia al-annahu la yujadu mu'inun wa mu'inun wa mun'imun hakikiyun illallah. Hikmah yang kedua, salat itu mengingatkan kita supaya kita itu berkeyakinan, menempatkan di dalam hati bahwa tidak ada zat yang bisa membantu, bisa menolong, bisa memberi nikmat dalam hakikatnya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sehingga orang yang sholat hakikatnya sedang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan meyakini tidak ada seseorang pun atau tidak ada siapapun yang bisa menolong, bisa memberi nikmat kecuali Allah. Walaupun yang namanya pertolongan, walaupun yang namanya bantuan secara dohir itu melalui sesama kita, melalui sesama manusia, tapi hakikatnya pertolongan itu, bantuan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Sok dilenyepan Pak. Ngan kade dilenyepan anak ulah nepi ka sare. Bakat tingkul lenyep Pak Haji lep. Lain lenyep atuh ngalenyap eta mah. Kumaha dak tadi dia mah katingali sararea oge atuh. Awas ya, ya. Jadi dalam salat itu ayastakira fi nafsil insan, menetapkan, menyimpan, atau istilahnya menjadikan akidah di dalam hati, keyakinan bahwa tidak ada penolong, tidak ada pembantu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Sebab jelas di dalam Al-Fatihah saja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hanya kepadamu kami menyembah, hanya kepadamu kami meminta bantuan. Walaupun secara dohir bantuan dan pertolongan itu lewat sesama manusia, tapi hakikatnya itu dari Allah Subhanahu wa taala. Sebab yang menggerakkan hati seseorang mau menolong, menggerakkan hati seseorang mau membantu, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan bantuan yang diberikan, pertolongan yang diberikan itu hakikatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kedua, Pak. Yang ketiga, ayatakhidal insan minha sa'ata taubatin. Ini penting sekali Pak, bagi orang-orang yang mau melaksanakan salat. Ingat hikmah yang ketiga. Hikmah yang ketiga ini ayatakhidal insan minha sa'ata taubatin. Mendirikan salat sama dengan menjadikan sama dengan membuat waktu untuk tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yang wajibnya yang 5 waktu dari mulai zuhur, asar sampai subuh, dengan kita melakukan sholat pada waktunya sama dengan kita itu membuat waktu untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yatubu fiha amma yakunu qadik tarafahu minal atham, bertobat dari perkara-perkara, dari hal-hal yang sengaja dibuat,
Sehingga Bapak hadirin rahimakumullah, berbahagialah kita, bersyukurlah kita ketika kita oleh Allah diberikan kemampuan untuk selalu melakukan sholat pada waktunya. Kenapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda, minas sholah ila sholah mukaffiratun lidunub. Dari sholat ke sholat itu menghapus dosa. Sholat subuh yang barusan kita lakukan itu menghapus dosa antara isya dan subuh. Nanti sholat duhur yang kita dirikan itu menghapus dosa antara subuh sampai zuhur. Begitu selanjutnya, dari sholat ke sholat menghapus dosa, sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan gambaran masalus sholah, gambaran sholat yang 5 waktu. Menurut bahasa Rasulullah dalam hadis, ya, beliau mengatakan seperti seseorang yang rumahnya di pinggir kali, yang mana kali itu airnya deras mengalir, dan orang itu setiap hari 5 kali mandi di kali tersebut. Kata Rasulullah, apa kira-kira orang yang mandi 5 kali aya kene dakian gitu? Ya, oh 5 kali Pak, morolok sugan tadaki teh, gitu, ya. Oh ini ada ketang ta ini nih, tuh ada ketang, ada ketang di sini ya. Ini gambaran Rasulullah, ini hadisnya nih, ya. Masalus salawatil khomsi kamasalina harin jarin gomrin ala babi ahadikum. Gambaran sholat yang 5 waktu itu bagaikan sungai yang mengalir deras, gomrin teh ngagulidag, ya, ala babi ahadikum, di depan pintu rumah salah seorang di antara kalian, yagtasilu fihi minhu kulla yaumin khamsa marat, dan orang itu mandi di kali tersebut setiap hari 5 kali. Maka kata Rasulullah SAW, wa mayubki dalik minad daron, apakah masih ada daki yang tersisa gitu. Kita saja, kita ini Bapak Ibu sekalian, ya, kita rajin-rajinnya kita sehari mandi berapa kali? 2. Eta ge lamun teu tiris-tiris teuing, ya, atawa lamun digawe 2 teh Pak, da lamun keur libur mah teu digawe, mandi teh sakali engkewe sore. Da isuk-isuk teu ngesang ieuh gitu. Ya, da kita itu mandi biasanya setelah berkeringat, setelah kerja baru mandi, sebab lamun teu mandi teu ngareunah. Da lamun keur libur usum tiris teu kaluar-luar, da hoream mandi teh da bersih keneh awakna ge. Biasana kitunya, Pak Haji leres. Nya atawa aya leuwihna jeung kawajiban, nah eta mah beda jeung kawajiban. Ngan biasana sok dirapelkeun. Gitu Pak tuh. Itu hikmah yang ketiga. Jadi hikmah yang ketiga, sholat yang kita lakukan adalah menebus dosa. Sebab sholat itu adalah waktu untuk kita tobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi kalau ditambah dengan sunnah-sunnahnya, oh Masya Allah, sangat luar biasa. Kacipta Bapak hadirin rahimakumullah, ketika orang anu tara salat eta dosa beuki ngajejemrung, ya, anu sok salat wae ge dosa teh aya wae, ngan ku salat kahapus. Coba lamun teu ngalaksanakeun salat rek jiga kumaha eta, dosa dipigawe tuluy manih henteu, hayo we leledugan manih tara, pan jiga nu gelo meureun di jalan tingali sakitu ledugna. Itu naudzubillahi min dzalik. Terakhir yang keempat, hikmah daripada salat itu antakuna godaan mustamirran li aqidatil iman billah. Ternyata salat itu adalah asupan nutrisi bagi akidah, bagi keimanan kita. Sehingga insya Allah dengan istiqomahnya salat, ya, dengan istiqomahnya melaksanakan kewajiban sholat dan sunnah-sunnahnya, keimanan kita semakin kokoh. Insya Allah keimanan kita semakin kuat.
Ya. Sebab salat itu godaan mustamiran. Asupan nutrisi yang terus-menerus. Ya. Untuk akidah keimanan kita kepada Allah. Fa inna mulhiyatid dunya wa wasawisa syaitan min sanniha antunsial insan hadihil aqidah. Sebab biasanya urusan dunia, godaan setan itu melupakan manusia terhadap Allah. Dengan adanya salat, ya, dengan adanya salat, maka mengingatkan orang tersebut untuk tetap beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu diantara apa? Agening cenah aya tetap jelema teh anu salat tapi kitu we kalakuan teh misalkan. Ya. Salat jalan maksiat ngeureueuh. Nah, ini Pak yang perlu dikoreksi bukan salatnya. Yang perlu dikoreksi itu orang yang salatnya. Sudah benar apa belum salatnya? Minimal Bapak hadirin rahimakumullah, ketika kita ingin merasakan bagaimana dahsyatnya salat, sing ngarti atuh kana bacaanana. Itu minimal awalna heula sing paham. Sehingga ketika kita membacakan doa di dalam salat itu seakan kita berdialog langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita salat kita bisa merasakan permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab lamun teu ngarti babacaanana ti ngongkoak nepi ka ngungkuk jampe salat teh kitu we. Teu ngarti, teu paham naon nu dimaksud, rek bisa ngarasakeun kumaha Pak. Ya. Maka tiasana urang aya pangaruh salat kana diri urang lamun paham. Makana punten Bapak rahimakumullah, sangat tidak bisa dimengerti oleh logika ketika jalma salat gurung gusuh kuati paparetot salatnya, ya, sampaikan ka ruku sujud tidak ada tumaninah. Bisa memahami enggak bacaan salatnya? Kadang ketika ruku dari itidal can lempek nyusup langsung sujud. Sujud karek ke antal geus cengkat deui. Jadi dina sajadah teh si gaya per gitu tah tungteng gitu salat teh. Astagfirullahaladzim, rek bisa ngarasakeun kumaha. Ya, makana Bapak hadirin rahimakumullah, selain ada tumaninah dalam salat juga ada saktah. Saktah itu jeda sebentar dari setiap gerakan ke gerakan. Gitu. Ya. Maca Fatihah moal hayang gancang-gancang teuing. Sabab dina Fatihah teh jelas eta teh sedang berdialog antara hambanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dina ruku, dina sujud, apalagi ketika di dalam duduk di antara dua sujud. Pak, duduk di antara dua sujud itu isinya kebutuhan kita semua. Rabbighfirli, terus warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fani. Sing antep mentakna atuh Rabbil wa'fu anni cungka. Heueuh lamun ieu mah diperkirakan cek Gusti Allah teh ari sia teh menta naon eta teh. Wateun ka kasopanan kitu bahasa teh. Rabbighfirli, Gusti hampura abdi. Warhamni, pikanyaah abdi Gusti. Terus wajburni. Naon cenah wajburni? Tiga jebur gitu. Ampun Gusti eta wajburni. Bapak, urang teh menta ka Gusti Allah, maknya teu nyaho naon eusi nu dipentakna.
wajburni. Mana wajburni itu dua. Wajburni itu artinya bisa cukupkan aku, ya, cukupkan urang teh gitu, nyunkeun dicukupkan ka Gusti Allah. Wajburni atau wajburni itu maknanya itu nambalan. Nambal teh berarti ada sesuatu yang apa? Sesuatu yang bocor. Nambal itu ada sesuatu yang terbuka, ditamal. Tamalan Gusti kekurangan abdi. Tuh, makanya maknanya hampir sama, cukupkan. Bapak hadirin rahimakumullah, kenapa kita minta dicukupkan? Sebab yang menjadikan senang itu, bahagia itu adalah ketika cukup. Cukup anu matak tenang mah. Ulah yang leuwih abdi ngabejaan. Ripuh leuwih mah. Nah sebab leuwih nangke kudu ditanggung jawab. Ya, maka mintanya itu adalah kecukupan. Pak. Baju ngeunah teh lamun cukup. Leutik teuing eungap. Gede teuing era bisa meunang nginyeum. Gitu, ya. Sagala ge Pak dan nu cukup nu raos mah nganggo kopeah raos teh ku sabab cukup. Leutik teuing ngrag-rag wae da teu nyepot kana sirah teh atuh gede teuing sarua logor. Dan nu bojo urang ge nu ngeunaheun mah nu cukup Pak. Aya wewe euy. Diralat ya, sensor baji ya. Sensor. Makanya kita minta dalam duduk di antara dua sujud itu wajburni, cukupkeun abdi Gusti. Ya sabab nu matak ngeunah mah cukup. Gitu. Wajibur warfa'ni. Naon artosna? Taekeun darajat abdi Gusti. Warfa'ni, tinggikan derajatku. Naikkeun kamuliaan teh, boh kamuliaan dipaeuneun sasama manusia atau terutama mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Warfa'ni. Warzuqni, tah ieu mah teu kudu dibejaan lah. Insyaallah ieu ngarti mah warjukni, apa artinya? Rizkian abdi Gusti, ngan pasti nu aya dina tarang teh Soekarno Hatta di dieu teh dah. Karena duit wae urang mah warjukni teh geura. Jujur Pak nya teu. Karena materi warjukni teh. Warjukni Soekarno Hatta gitu. Nu pareureum teh gitu tah. Padahal eta mah leutik atuh Pak, leutik eta mah. Ya. Warzuqni di situ minta rizki dohir batin. Ya. Rizki batin itu keimanan ketakwaan. Ya, ilmu itu rizki batin. Rizki dohir nu paling utama dua, sehat jeung panjang umur. Punten Pak, nikmat dunia nu pangbadagna ngan dua, panjang umur jeung sehat. Panjang umur rizki ti Allah, sehat rizki ti Allah, eta pangmahalna. Duit mah aya naon istilahna teh, aya batasanana Pak. Punten. Tanpa dua hal yang tadi, panjang umur jeung sehat, jang naon Bapak boga duit. Duit loba, menang rezeki nomplok misalkan yo bermiliar-miliar, isuk-isuk menang sore dikurebkeun. Da moal aya guna jeung manfaatna. Ya. Atau misalkan umur aya penyakit teu init-init. Nabal we dina awak urang penyakit teh, duit nu aya, dunya nu aya moal karasa ngeunah. Yang namanya penyakit Bapak, jangankan penyakit yang berat. Penyakit ringan we ngagokan penyakit mah. Nyeri huntu. Sok ajaran ku Bapak, pernah teu nyeri huntu? Eta
eta teh penyakit berat Pak, nyeri huntu teh ngan teu dianggap gering ku sarerea oge. Matak tara aya bejana DKM ngumumkeun mungut iuran bade ngalayat nu nyeri waos. Padahal nyeri huntu teh ya Allah ya Karim Gusti nu Agung. Iwal ti megijet nu nekad mah. Ya. Itu lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Pada eta nyeri huntu eueuh mending na Pak ya Allah. Padahal huntu nu nyeri teh hiji Pak, hiji nu nyeri teh pan asa kabeh teh nyerina teh unger karasana teh Pak. Ya jeung pang-pang nama da eueuh nu haat, matak cekolot nyeri huntu mah teu payu kaleupeut cenah gitu Pak. Eueuh nu nempo. Tapi omongeun nempo nu nyeri huntu mah da hoream diajak ngobrol lagi, "Hai nyabok deh." Da pusing nyeri huntu mah. Berat. Atawa salesma. Terang salesma. Flu pilek jadi urang mah. Salesma teh penyakit asli lokal, produk lokal tah. Salesma teh saluran leho sedang macet. Itu singkatan salesma teh. Siga nu kakara arapal itu. Dan memang kitu karasana. Sok bapak lamun ke salesma ngagoler ka kenca nyocok nu kenca, ngagoler ka katuhu nyocok nu katuhu. Ari keur loba jelema ngobrol lok-lokan wae nurus tunjungna teh disebrengkeun eueuh baje teh disebrengkeun eueuh mun ngobrol lok-lokan ngadahar emih lada teuing gejlok ke turun kocek sakalian hitung-hitung masako gitu teh. Aduh ya Allah Gusti nu Agung ripuh. Apalagi penyakit berat Pak ya, apapun yang kita punya dengan adanya penyakit akan berkurang kenikmatan itu. Maka warjukni Pak ya, minimal rizki dohir mah penta, panjang umur jeung sehat. Masya Allah Pak. Anu gering di rumah sakit eueuh deui kahayangna teh cager ya, cager. Jadi nu gering mah hayang cager gitu Pak. Nu maot lamun kongang nu maot sok tanya hayang naon, hayang hirup deui teh Pak tuh. Lapor deui gua. Aduh, itu warzukni wahdini. Mugi Gusti naon coba wahdini. Asal kata wahdini mah mugi Gusti nuduhkeun abdi pan gitu Pak. Tafsir adat ulama tafsir yang bukan hanya menafsirkan minta petunjuk, tapi minta dibimbing. Wahdini tungtun aku, tungtun abdi Gusti. Nah sebabna sabab beda antara nuduhkeun jeung nungtun. Lamun aya jalmi misalkan Pak dupi bumina Bapak DKM palih mana, oh lurus engke aya tangkal buah mengkol ta 2 3 ta mengkol deui ta terus aya masjid mengkol deui tadi dinya eta nu dituduhkeun insyaallah pusing bari jeung ungut-ungutan oh berarti ngarti teh segala kumaha oge. Komo jeung mare petunjukna pabeulit mah lieur nu aya tungtung teh bari ini teh nanyakeun deui nu jalan teh teuing nepi teuing henteu. Kalau hanya sekedar ditunjukkan, tapi dibimbing, dibimbing mah kalau resan Pak dupi bumi Papa DKM, oh abdi ge sami badeka itu hayu sareng abdi insyaallah nepi kana golodog dah. Itu diantawis apa? Wahdini wa afini. Apa afini? Salametkeun abdi ya, afiah keselamatan, salametkeun abdi Gusti. Wa'fu anni artinya maafkan, punten Pak,
diawali dengan Rabbig firli, artinya apa? Ampunan. Wa'fu anni artinya maafkan. Itu ampunkan, ya maafkan. Sarwan teh. Begini Pak, kalau Rabbig firli, igfirli, magfiroh, itu maknanya magfiroh itu menutupi. Gusti Rabbig firli maknanya usturni, tutupan abdi Gusti, tutupan. Lamun baheula mah baheula Pak, heug salah ngetik di tip ek, ya di tip ek artinya di apa? Ditutup. Aya keneh di jero nama teh. Ya. Tak kalau wa'fu anni ay umhu anni, hapus. Berarti lamun wa'fu anni jawan kimari mah di delete. Trik leungit kabeh Pak. Ya. Beda jeung dipupus, eta ditutup mah masih keneh aya matak. Setelah Rabbig firli ditungtungan ku wa'fu anni, jadi supaya ulah aya sesaan tos pupus sadayana Gusti gitu di delete. Oh Masya Allah, matak tong rusuh-rusuh teuing pamenta urang dunya akhirat aya di dinya. Rabbig firli deui masuk araraneh aya dina salat, saat yang paling tepat kita meminta kepada Allah. Salat teh rurusuhan, ari geus beres salat ngadoa nepi ka ti leweh-leweh, lain goreng Pak, alus eta oge. Tapi kenapa tidak bisa memanfaatkan waktu yang lebih utama, apalagi dalam sujud? Aqrabu ma yakunul abdur mir rabbih wa huwa sajidun, sedekat keadaan yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya ketika sujud. Pak aksiru ad-doa, perbanyak doa dina sujud. Da imam menit bararetah di sujud teh padahal di dinya waktu nanti. Ya, perbanyak doa. Doa apa saja? Apa saja? Dunyan wa ukhron. Minta dunia silahkan, minta akhirat silahkan. Nu teu meunang teh ngadoakeun goreng ka batur. Keur sujud teh mudah-mudahan Gusti tatangan nu di tukang tah, duh ulah ngadoakeun goreng. Silahkan Pak. Minta apa? Sampai di kitab fikih itu dicontohkan, ieu contoh ieu mah eta marek dipigaweh teu kajeun. Contona menta dunya. Dina kitab fikih itu aya contona kieu. Allahumma jawwijni jaujatan saniatan. Gusti kawinkeun abdi jeung bojo nu kadua. Arek moal diulangi di doa geus sabeutinya. Itu boleh silakan. Itu nya mah bisa direkam eta mah. Tidak bertanggung jawab. Silahkan minta apa saja Pak. Upami ku bahasa Arab silahkan doa apapun. Kalau tidak bisa dengan bahasa Arab tolong jangan dilisankan, cukup di dalam hati saja. Sujud di sujud anu mana cenah eta teh nu mana bae, di seluruh sujud bagus. Ngan paling henteu biasana imam teh sok sujud terakhir rada nyungsep na ti lila kitu tah imam teh nya. Kadang-kadang nu teu apaleun mah keuheuleun eta teh si koplok teh macan naon nih panjang-panjang teuing cenah. Ya geus ngap-ngapan. Anu apal rek ngadoa mah persiapan napas teh. Anu teu apal ngadoa mah pan begitu lagi sujud dilatih mah eungap eta teh. Itu komo nu patuangan rada ageung mah ngos-ngosan eta teh. Ya. Kitu Pak Haji. Nu mawi upami ngimaman mah tong lami teuing sujudna karunya dulu tukang. Ya, kalau sedang sendiri silakan. Begitu Pak. Itulah hikmah tina naon tah? Salat. Jadi salat itu yang terakhir hikmahnya sebagai nutrisi, asupan, ya. Siram makanan ruhani supaya akidah semakin kuat, semakin kokoh. Itu tuh diantawisna Pak. Cik sekedik deh Pak Haji.
tarikh masru'iyatiha. Alarm 5 menit deh. Punten Pak, kita kan BT waktu apa namanya? Isyraq ya. Entong langsung sholatnya jeda dulu ya, sebelum langsung sholat mah waktu yang tidak boleh sholat sunat itu termasuknya ya, dijeda ya, matak enak 5 menit dijeda kalem bola tong gurung gusu encan waktu Isyraq sholat sunat haram patemenan. Abong keur mamayu sholat di mana we sholat teh heula tuh da puguh waktuna sholat teh ini getol-getol teuing sulo we sulo. Tarikhu masru'iyatiha. Tarikh apa tarikh itu? Sejarah disyariatkannya salat. As-salat minal ibadatil qadimah. Salat itu ibadah yang lampau. Artinya salat itu ibadah yang terdahulu. Salat bukan hanya syariat kita umat Islam. Ya. Setiap nabi dan rasul itu diberikan syariat salat. Cuman waktu dan cara tidak sama. Waktu dan cara yang tidak sama. Umat-umat yang dulu ada yang salatnya itu hanya berdiri. Ada yang hanya ruku, ada yang hanya sujud, ada yang hanya duduk. Tapi waktu itu disebut sholat. Nah, terus di kita berdiri ada, ruku ada, sujud ada, duduk ada. Sebab memang agama kita penyempurna sholat yang pernah disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Faqad qala Allah Ta'ala an sayyidina Ismail alaihissalam. Allah pernah berfirman dalam Al-Quran ini, surah Maryam ayat 55, yang menunjukkan bahwa sholat bukan hanya syariat kita, syariat yang terdahulu, sama dengan puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Puasa pun disyariatkan di kaum yang terdahulu. Nih ayatnya. Wa kana ya'muru ahlahu bisolati waz zakati. Dan Ismail itu memerintah keluarganya salat dan zakat. Wa kana inda rabbihi mardiya. Dan Ismail itu di sisi Allah diridhoi. Terus faqad arab. Saya naon Pak? Waqad arafat hal Hanafiyah alati buisa fiha Ibrahim wa arafaha atba'u Musa alaihi salam wa qala ta'ala ala lisani Isa alaihi salam wa ausani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Ini surah Maryam ayat 31. Wa ausani bis salah. Kata Nabi Isa, Allah mewasiatkanku untuk melakukan salat dan zakat. Madum tuhaya, selagi aku masih hidup, kata Nabi Isa. Jadi kerja Nabi Isa arayama sarolat, Nabi Isa maut arawah nu salat Nabi kayana. Si eta teh ayana nyanyian nungkul. Ibadahna teh gitu. Salah sawiosna. Nah, sehingga maaf, salat yang kita lakukan ternyata dikarenakan umat-umat yang dahulu, agama-agama yang tersisa tidak pernah melakukan salat lagi. Sehingga sholat itu milik umat Islam, bahkan jadi ciri yang jelas bagi umat Islam. Itu Pak. Wa indama bu'isa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yusolli raqatain kullas sabahin. Sebelumnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, ketika diutus belum disyariatkan sholat yang 5 waktu, beliau itu melakukan sholatnya 2 rakaat setiap subuh. Wa yusalli raqatain kullamasain, dan sholatnya 2 rakaat setiap sore. Nah, 2 rakaat
setiap subuh dan 2 rakaat setiap sore. Ini salah satu syariat yang terdahulu, itu sisa dari Nabi Ismail alaihissalam. Ya, jadi Rasulullah SAW tetap melaksanakan salat. Wahuma al maksudatani biqaulihi ta'ala khitaban li nabiyhi wasabbih bihamdi rabbika bil asyiyyi wal ibkar. Ya, wasabbih di sini artinya Allah memerintah salat kepada Rasulullah itu bil asyiyyi wal ibkar, sore dan pagi, pagi dan sore. 2 rakaat subuh, 2 rakaat maghrib, lamun aya nama kitu Pak. Ya. Berubahnya salat setelah Isra Mi'raj. Nah, itulah salat yang disyariatkan yang sesungguhnya. Dan Pak, nabi-nabi yang dahulu salatnya itu cuma satu waktu saja. Ada yang subuh saja, ada yang duhur saja, ada yang asar saja, ada yang malam saja. Ayeuna ge loba sesa-sesa umat nu baheula teh. Aya nu salat teh maghrib we wungkul. Nya aya nu jumangkul berarti peninggalan umat nu baheula eta. Bahkan aya nu lucu mah salat maghrib na teh saminggu sakali. Da dijama. Sholli fardhol maghribi salasa rebo kemis jumaah. Nepi ka salasa deui salatna teh. Kabina-bina. Jama taksir eta Pak. Ya, da eta salatna maghrib, sholli fardhol maghribi salasa rebo kemis jumaah. Jadi salasa kali saminggueun eta teh. Engke we salasa hareup salatna teh. Aduh, eta peninggalan umat nu baheula eta. Nah, inilah selanjutnya nanti as-salawatul maktubah, salat yang diwajibkan. Ini Pak, ke bawah nanti insyaallah salat yang 5 waktu. Dan yang perlu diketahui nanti Bapak Ibu sekalian, yang mesti Bapak paham, Bapak ngerti, bahkan kalau bisa mah sampai hafal, nanti 3 yang paling pokok di sini Pak. 3 yang paling pokok. Syarat salat, rukun salat, yang membatalkan salat. Ini mesti ngerti, mesti paham. Sebab yang 3 inilah ruhnya salat. Ruhnya salat, Pak. Ya, syarat, rukun dan yang membatalkan. Ulama fikih menetapkan orang yang salat tidak paham salah satu yang 3, secara hukum salatnya tidak sah. Aduh. Kumaha cenah Pak ya? Arek gitu loh Ike. Lanjut syarat, rukun dan yang membatalkan. Kade semaruknya. Ulah padu acong-acongan we salat teh. Sebab salat itu ada aturannya. Ya, ada landasannya yang harus diikuti. Contohlah contoh ya, Pak. Salah satu syarat salat apa? Salah satu syarat sahnya salat toharoh, suci. Ya, makanya didahulukan dulu kan bab toharoh. Kenapa toharoh didahulukan? Sebab toharoh itu salah satu syarat sahnya salat. Kan dulu yang pertama awal-awal penjelasan begitu. Kitabut toharoti, kitab butut ngaji teu kaharti. Da paroho wae. Bab toharoh heula Pak. Ya, tentang dari toharoh dari najis dan dari hadas. Najis apa saja? Hadas itu apa? Poho deui. Apa itu hadas? Naon hadas teh? Apan urang mah ahli hadas. Ya, pan Imam Syafi'i mah ahli hadis, urang mah ahli hadas. Apa itu hadas? Ada berapa hadas? Hadas 1, hadas besar 2,
sagede-gede kumaha eta hadas make jeung gede jeung leutik segala emang ngajentul katingali tah iya ongko halaladir ngaji teh eteun jiga nu nya ngajarago jeung teu ditulis di talar kos nu wararajes wae jadi katingalina nu ngaji teh ieu mah sieun pinter kawasna mah ngaji sieun pinter aduh Gusti. Apa itu hadas? Hadas itu Pak sesuatu yang abstrak, enggak kelihatan, ada tapi tidak kelihatan. Maka untuk memberikan definisi sangat sulit. Seperti amis, Bapak apal amis? Eta jiga kumaha hari amis? Aya teu amis teh? Aya da karasa. Tapi tepuguh jentulana nari amis juga kumaha gula mah sesuatu nu amis na ima amis rasa susah didefinisikan termasuk hadas juga susah memberikan definisi. Para ulama fikih pun mengalami kesulitan dalam hal ini. Adapun definisi itu bukan hakikat hadas tapi yang mendekati saja supaya mudah difaham. Hadas itu adalah salah satunya nih, sesuatu yang cara mensucikannya bukan pada tempatnya. Beda dengan najis. Najis itu sesuatu yang mensucikannya pada tempatnya. Dolewak nincak. Begitu kaki kita kena najis, yang dibersihkan yang mana? Ya, kaki yang bersangkutan itu najis. Hadas tidak seperti itu. Tuh, ainu hitutna bujur. Ya, lamun rek salat nu di kumah mana? Banget. Berarti cara mensucikannya bukan pada tempatna. Sugan keur rek salat teh bujur teh kena keran nawaitul wudu'a dasia nu boga dosana gitu saya. Gitu Pak Ji. Jadi hadas itu sesuatu yang cara mensucikannya bukan pada tempatna. Terus geus barang gawe jeung inung si kucrit panu boga dosana teh si eta nu katempuhan sawak-awak grapek nu tetuah teu dosa kudu dibanyur kabeh ti luhur nepi ka handap ti luhur sausap rambut ti handap saibas dampal teu meunang aya nu kaliwat padahal nu boga dosana si eta kuduna mah si eta we nepi ka kabulusan banyur tah. Itu namanya apa? Hadas. Hadas itu sesuatu yang cara mensucikannya bukan pada. Terus ada istilah hadas besar, hadas kecil. Itu bukan kelihatan besar dan kecil. Istilah besar dan kecil dilihat dari cara mensucikan. Kenapa disebut hadas kecil? Cara mensucikannya kecil. Cukup dengan wudu. Disebut hadas besar, cara mensucikannya besar pekerjaannya. Mani eta mah kitu. Mangkaning arek nepi ka dinya eta rek ngabahas eta deui. Syarat teh. Terus hiji deui, punten. Hiji deui baheulana. Salah satu syarat sahnya salat itu menghadap kiblat. Istiqbalul kiblat. Nah, istiqbalul kiblat itu bisodri dengan dada, nanti ada dengan dada. La bil wajhi bukan dengan wajah. Maka lamun salat beungeut ka hareup kieu makruh ieu teh. Komo ka luhur. Keur salat teh ka luhur we ningali cak-cak keur lulumpatan misalkan. Itu asyaddu karohatin, makruh pisan. Ya, da wajah mah ningali tempat sujud. Maksudna naon? Supaya teu kaganggu. Kala kader kahareup, anu dihareup teh make kaos partai. Nu urang teh teresep kana partai eta teh misalkan. Si koplok tuh mikir nu kitu dipilih keur salat teh. Ya mikiran batur. Ya. Makanya maaf. Ketika berjamaah tolong jangan pakai pakaian yang ada tulisan di belakang. Ya, jangan. Kenapa? Dibaca. Kaos hadiah kopi dipakai.
cek nu tukang teh ABC kopi kapal api atau sarimi sarelaku geuning aya di tanggongna teh itu dibaca ya tuh kahanap ngan gogodana merek samping batur dibaca di teh aduh ya dibaca anu abdi aya anu begitu ieu bejakeun ka pabrik samping tong diaranan gitu dihandapna da dibaca teh keur salat teh gajah duduk BHS Atlas pernah saya jelaskan ini Pak pernah saya jelaskan ya akhirnya ada yang inisiatif Pak tumpal yang di belakang itu dikedepankan sebab biasanya merek didinya maksudnya supaya nu tukang ulah ngaganggu ulah kaganggu alus tujuanana anger Pak nu tukang begitu beres sholat Noel Pak samping dibalik berarti merhatikan samping dewa aduh ampun Gusti nu agung aing kudu kumaha menergeunana gitu ya astagfirullahaladzim aduh Gusti makanya harus ngerti masing-masing ya kudu ngerti masing-masing itu salah satunya Pak terus mohon maaf yang namanya dada itu jangan berpaling sampai salam hati-hati sebab disinyalir masih ada yang salam itu dadanya ikut-ikutan Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi ketika berpaling pas disalam sholatnya batal itu salah satunya Pak makanya penting mengetahui syarat dan banyak lagi apalagi nanti rukunnya ya mungkin dibajar beaskeun tah rukunna urusan sunnah itu kan untuk kesempurnaan untuk poin tambahan saja ya sunnah itu nanti tidak terlalu bermasalah ya dilaksanakan bagus tidak menjadikan sholat batal nah sunnahnya apa saja nanti sunnah ada dua ada abad ada hayat yang maksud abad yang mana yang hayat yang mana orang yang sholat harus paham secara terperinci sehingga insya Allah orang yang tahu ilmunya dengan yang tidak tahu ilmunya nilai tidak akan sama Pak makanya al-alim al-fajir afdal minal abid al-jahil orang yang berilmu walaupun lacut kalakuanana anger leuwih alus tibatan tukang ibadah tapi bodoh ya matak punten Pak ulah ngukut bodoh mending ngukut hayam aya manfaatna Pak ngukut bodoh mah lieur ngalirkeun ka sorangan ngalirkeun ka batur teh lawara teh nya geus mending ngukut hayam lah daripada ngukut bodoh picenan kabodohan teh Pak kunaon tolabul ilmi tos salah sakitu Pak da eueuh nu mere cai ieu tadi ya cekap insyaallah sakitu banyak satu kali pertemuan lagi ya mudah-mudahan panjang umur sehat amin ya rabbal alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh